Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami di kelas 12 IPA 7 bade nyieun tugas wawancara bahasa Sunda. Tepangkeun nami abdi Agnia Firozakia. Tepangkeun nami abdi Sunda Horenisa. Nami abdi Gita Nauradika. Nami abdi Siti Nusyarani. Anu bade diterangkeun ku Bapak Raden Sintan. Abdi sareng rencangan bade wawancara asal usul kamu. Ini kan kampung Cigoong. Kampung Cigoong. Nami Aki. Bapak anak Bapak Raden Sintan. Bade minta ceritakan asal usul Kampung Cigoong. Sebenarnya kan kampung Cigoong ini kan luas. Ya. Di dia tapi kah tonggo tapi Cigoong sekitar iya di wates iya kampung Cigoong iya itu kan istilahnya beda mencara baheula mah baheula ieu teh kaum kenapa naon disebut kaum nah ke zaman tahun dulu baraha tahun 50 ka dia we can aya masjid can aya naon masih kene masyarakat nu aya ngadagang kuyup bisa di dahar kene mereka aya deh nu nanya kuning di Ciko bangsa kini-kini ini arai si bangsa kungkang tapi di dia mah emang tos di awal emang tos mencara aya tos nganut bener-bener ibadah ngalakonan sholat atau naon karena patokan di dia kan keturunan Raden kamana jujuranna ka Mbah Raden Sena Cibarusah terus ka Mbah Raden Tamyan Arung Banteng Cibarusah Jaya terus kemana kan itu nu jadi negara kaum udah pada di Sangiang kan di dia musola pangheula lain musola di Cigoong di dia awal tajuk pada gitu tuhnya tajukan mau kayak pihang RTA ieu nana awi di bulahan gitu dia teh mungkin sineng mau ngartos lagi nya di dia dialihkan ke Bali eta direhab di kan main aya musola eta lain make batu eta terus 3 kali mugar eta musola teh kan ku bapak diabadikeun batuna teh dipikeun bangunan batuna nya karena eta buat sejarah karena anu teh aya kan jarang berarti langsung tembok gitu sejarahnya gitu ya tak tangkalan gue kalau dua bukan pengadonan tak gitu riwayat Berarti di Cigoong itu sebelumnya itu kos kebun gitu ya? iya bentuk hutan tanggal kacapi tanggal kan tuh aya teh durian di dia mah enggak kan ngadon di juga ngadon malah manu rek ka pasar ka Cibarusah jalan ieu buat pengur mata jalan ka dieu teh ka Cigati teh kan ai asal usul Cigoong mah bapak teh kurang terang gitu nah asal usul ngaran Cigoong mah terang karena iya asal usul umurnya mah saya tinggal nantilah gitu. Itu tadi riwayat karena kamu pembelajaran kan terus Kenapa amun umur bapak di dia terus tinggal di dia itu seberapa tahun? bapak di dia 70 tahun Terus tinggal di dia
Berarti emang lahir di asli dia, juga asli sekarang. di dia 70 tahun. Berarti Barito oge ngaranna Cigoong, tos Cigoong. Terus Cigoong. Tapi Cigoong di dia nyata tempat. Bayangkan lembu sakit bedena lamun taraweh musola segede eta memang jarang musola gitu ya. Mun taraweh ka dieu baik ibarat urang gitu. Gitu. Kita nih bawa ya tentara gara-gara kita. Sangat tentara. Perjalanan deta. Kampung Cigoong teh pernah aya sejarah dijajah atau enggak? Ai salah dijajah mah kayak penjajahan aja kok mah tepan kan baheula mah meureun zaman Belanda. Zaman Belanda begitu kan dijajah ku Belanda. Kan di dia patroli Belanda ya. Kaliang. Pan kapungkur mah baheula sepuh-sepuh teh pan kebenten segede-gedenya. Saya Belanda rek sholat subuh pakai ban saya ini teteker namun bahasa teteker cek Belanda mah TKR katanya dibawa ke polisi kan itu ya Belanda mungkin Belanda bodoh kan bola mah nggak jadi dikirim ke dia makanya ya tengah arti masa Belanda itu tengah arti tentara tengah arti naon iya patrolian kan dia. Itu bangsa tahun pada 40-an. Berarti pas zaman Belanda kita saya Gacan. Kan ini kan nyari ya, Pak. Kapur kan ini panggung. Tadina ieu handapun ieu teh bumi ubang. Di mana-mana trotot senjata lompatan nggak kolong bukan bersembunyi ketenggur mah saya ingat bapak karena di gardu sejarah karena waktu kapungkur kan para ulama tajam begitu iya kemana iya ngindukna ka mama Raden dengan Manawawi Bogo Cibarusah sadayana di mana-mana ka dieu imamna ini sampai ayeuna oge tetep mama ajengan Umar bang, kalau kan cacan ayam masjid, boro-boro musola, boro tak ayam masjid ge. Tonggon. Perkembangan berarti ti Cigoong nu baheula nu jeung nu ayeuna berarti tos pesatnya. Terus jauh perubahanana. Kapungkur mah bumi ge mung aya 3 opat mungkin duwi ke ayeuna oge tetep 7 teu bisa lain teu bisa nambahan duka kumaha meureun aya sejarahna alam ya 7 ya bumi jadi tambah sulam maksudna tambah sulam teh lamun ngadu bumi ieu teu araya nya kayak putrana kayak nanti mana-mana ngalih ka dieu disian gitu neng atau anak cicuna selalu gitu duka ya nana bapak kayak kurang terang lah mungkin ulah kaselapan saja nu mah walau alam itu perkembangan pesat karena ini mudah mata ya panggung
saya cuman gitu nama gersang turun-turunan bisa raya. Hatur nuhun atas sejarah nu dicaritakeun tentang Cigoong. Mudah-mudahan bisa menjadi pelajaran ilmu bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenal.